Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun, wasta Puzi Najla Nur Hikmah ti kelas 10 IPAS 2 SMA Negeri 1 Darangdan. Di dieu abdi bade maca sajak anu kahiji Tanah Sunda, anu kadua Bulan Masih Nu Baheula. Tanah Sunda, karya Ajib Rasidi. Hejo pagunungan, paul lautan, hejo paul langit na hate. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang, tanah lembok tempat gumetah, angin nyeot nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing ka mana anjeun cumeluk, kuring momumpang, kuring rek datang neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil hincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayabah, kuring geus nyaksian panon carelong tanggah, maranehna nu mikacinta lemah cai ngalungsar teu walakaya. Kuring geus nyaksian rajapati teu pilih wanci. Kuring geus nyaksian nu ngareunah beuki genah, maranehna nu ngabela tanah karuhuna paraksa kudu aringkah, langit hibar lembur musnah, walungan banjir ku getih, sawah ruhai humang hurahay, angin ngahiuk berahan fitnah. Hejo pagunungan, paul lautan, taya kamarasan ngan katugeuna. Hejo pagunungan, paul lautan, taya katentreman ngan katugeuna. Kembang beureum buah biru, kembang wera, kembang jayanti. Tanah tempat kuring sedepu, ngurungan pun kuring nepi kapan. Bulan Masih Nu Baheula, karya Rizal Samdani. Karasa ayeuna mah yan, lalampahan teh geus nantran, kajeun di pengkolan, bulan bengras keneh, nyiangan lengkah kejet urang, nu ngandelkeun gandeang basaja. Yan, bulan masih nu baheula, najan cahyana dicangkalak katunaan, wirahmana angger marengan rengkak urang, nu estu rimbih ku harepan nu cakra.